Naon kamu? Kan gula batu ieu esna, ieu gulana, ieu batuna. Ah, jadi tuh rame ya, kumaha? Usum naon? Itu rame usum hujan. Usum hujan, jadi mah panas wae. Banjir, usum banjir. Wah, atuh caah meureunnya. Lawuk meureun ayeuna. Panas kieu sa. Pokona mah tukang useup. Asa hayang es meureun asa enak. Coba kasih Melan. Mel. Mel. Ah. Dia gerak. Pameserkeun ieu es gula batu pararanas kieu asa enak nu tiis meureun nya. Tuh ka ditu tuh ka warung. Iya. Emang cukup? Cukup emang sabarahaeun atuh es gula batu. Mang da teu cukup ieu mah. Ah, teu cukup sabaraha atuh. Kurang. Kudu ngabatikeun wae di dinya mah. Eh, emang kurang. Nah, cukup. Ah, ini mah tekor euy nita budak mah. Mana budak heula nya hareudang kieu panas haus. Panas haus teh ka mana teh? Hilang pisan. Ka mana meulina atuh? Budak heula teh. Jauh meureun. Ke Bandung gitu. Mel, gila, Melan. Mang ieu berat ah. Es batu kan? Naon kamu? Kan gula batu ieu esna, ieu gulana, ieu batuna. Ae ae ai Melan. Sekolah di mana ai Melan? Kan bener, ieu esna, ieu gulana, ieu batuna. Nya kumamang batu di lamotan meureun jeung es. Allahu Akbar. Teuing ah, berat. Eh, ai budak kira ku meureun ti dari lamotan meureun batunya ah. Dasar budaknya. Heeh. Nya dasar budak, kira aku di lamotan kieu. Budak ieu mah kitu ditambul meureun nya. Eh, kamu kenyotan gitu. Tapi da teu salah nya. Es, ieu batu, ieu gula. Bener da di pikiran mah nya. Bener sih es jadi gula es batu. Gula batu kan? Tapi da banyak kudu dikenyotan kieu nya, ya gula dikituannya. Ae, ae, Allahu Akbar, budak, budak.